para wargi anu hempak terbayangsa. Calon panganten katut alitanana parantos ayat nyuderin bangsa daya. Sumangga urang sapi bapak kuro mandaria waleng eser jerupayu jengkok gawa mugi tatan-tatan samakta sakurati rungu yaga urang maku mampak tatamu aku mampak calon pangantin dina wanda para hiangan nudi garap kulintung seni sadewa di dusun desukan tengah desa Sukatani Iga Wita. Di atas
antara tanda-tanda kekuasaan. Alam dunia diciptakan kekuasaan. Beberang jencang, tubuh penting dengan Nina. Oh, itu deh. Jajaka ayawan oja Uyuh, kurasa asik Matagal Ayatina Katentri Thank you.
Agung tubuhmu segera ancang jalan terus lagi makin tenang kunaon abah? Hah? Kumaha? Kuing poy ieu bungah-bungah teh. Bungah kunaon abah teh? Bungahna nu boga hajat. Heeh. Moal juga bungahna wae poy. Oh kitu nya bah. Kumaha kitu? Oh pan ieu langit lenglang. Caang. Oke caang. Mohon. Dulur baraya tatangga datang ka kumpul kabeh abah. Heeh. Langkung-langkung calon besan. Tah kitu. Anu di wuhuh kuat di abalan sakit Allah gitu abang hahaha kumaha gitu bang iya ngareng gini gila bujur uing sama bujur ento ke diudak-udak. Nih. Ya. Itu tinggal tamu datang. Alah abah, tamu paranto sumpi. Geus datang. Lain abah, itu tam asa aya anu wawuh tamu teh. Oh kitu. Heeh. Aya anu wawuh. Heeh. Anu biasa sok ngajemput geuningan. Oh kitu. Oh geuning. Abah. Aduh. Aduh, bah, tinggal ya, bah.
anu pamegat namanya kararase. Oh atuh nyanya. Anu awewe namanya garelis. Oh pantes awewe. Ngan hanjakal abang. Kenaon ini? Teu aya nu masihan nomor HP. Usun teh aya nu masihan nomor HP. Rek WA abang. Oh rek chattingan. Oh bener aya nama usum. Ayo bae urang bae. Ayo pamake ah. Ya. Terang datang. Bagi uli jeng sumping semangga di hatirana carana. Bismillahirrahmanirrahim.
adokna di cepengan wae heula tongwang adu pasifkeun ka sasaha. Kadokna tongwang adu pasifkeun ka sasaha. Cenah kok. Cepeng wae heula. Nu nyana kado eta tanggung jawab ulah dipasifkeun ka sasaha. Di cepengan heula. Sok, carali ke heula carali. Panitia, tongwang kamapakeun kado, bujur heula uruskeun ya, cali. Sok masihan morsi heula. Ya. Sok teras, teras. Teras ka panitia sadar. Korsi seueur nu kosong teras. Cepengan heula, cepengan heula. Ieu ditutup bae, tutup. Sok mangga lalabat heula. Korsi seueur ka palidi tu. Bilih aya korsi anu dina di tempat tanah teh panas dialihkeun wae ka nu ieu. Sok terus. Sok. Seueur korsi mah. Pak Wasri pesen kursi 2000 mun teu salah mah kurang. Teuing kurang nama seberapa-beraha nama. Anu pasti mah bakal cukup ya. Nya. Sok terus. Bisi aya kursi di ayana dinu panas alihkeun wae ngalira kana ieu. Sok. Palih kidul masih kosong, Bang. Besok ah di kidul masih kosong. Palih kidul masih kosong, kosong. Sok keras kayak ieu keras. Aya pengkereun pelaminan teh masih seueur. Palih kidul. Di palih kidul ka palih kidul, pamaget ka palih kidul. Pamaget ka palih kidul, Bang. Tah, tukangeun pelaminan. Aya kosong kene. Mohon. Handapeun tangkal sawo. Ah, eta tiis raos. Ah, kitu nya. Para wargi sadaya, etang-etang arerehkeun ka cape. Etang-etang merenahkeun tempat calik. Dipayun baris digelar. Kreasi gending rampak kendang karya komunitas seni budaya Sadewa. Etang-etang arerehkeun ka cape. Kreasi gending rampak kendang. Hey.
Lain.
Tepuk tangan. Anak kenyong gitu. Anak kenyong ya. Diibingan kusaha cenapa? Diibingan kusaha ngembete. Oh, mangga ke? Ku neng pia. Oh, neng pianya. Neng nala. Terus si jadi. Neng Seli. Neng Seli. Anak kenyong gitu. Oh. Terus cara adik saya. Oh. Supir waro, supir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ari abringana mah loba. Tapi kumaha, Bang? Daya nu ngajawab salam. Capek keneh, Bang. Capek keneh. Sing saha nu ngajawab salam. Mudah-mudahan sing kabayar hutangna. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cirinya. Ciri kumaha, Abah? Nu pangetarik nang ngajawab salam pasti gede hutangna. Yeay. Ku hayang-hayang kabayar. Anas dijawab. Abdul salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'an. Tipayun mangga urang sasarengan muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Sadaya puji kagungan Gusti, mudah-mudahan urang sadayana aya dina panang tayunganana. Amin. Amin. Masya Allah. Salawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan urang Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katut kula wargana, para sahabat, para tabi'in, tabi'in, para alim ulama, para sepuh. Oke, diteraskan ka urang selaku umatna dugi ka yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Sesepuh lembur Sukanengah. Anu kusim kuring dipihormat pangraksa pamarentahan desa Sukatani. Anu kusim kuring dipihormat para ajengan, para kiai, para ustad, tokoh masyarakat, ahli masjid yang saja pikna nu ngagaduhan kalungguhan kadudukan di bumi na masing-masing, anu kusim kuring dipihormat. Langkung-langkung calon besan, anu diwubuh kuadia balad sakia seerna. Cek paribasa ngalut ngengkei ngabandalut ngembat-ngembatnya tangpinan. Anu kusim kuring dipihormat. Atuh hadirin sadayana, jajaran panitia anu ngarojong karena lumangsung na ieu acara di Sahibul Hajat Bapak Wasrib sakulawargi anu kusim kuring dipihormat. Paralun sim kuring teu wararantun ngadeg di ieu tempat. Namung ieu mah kapeto kanggo ngokolakeun acara pasrahan, serah terima seserahan. Taku kituna mangga urang buka ieu acara kalayan ngucap basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Wilujeng sumping pangersa calon besan, selamat datang, sugeng rawuh, welcome, marhaban, ahlan wa sahlan. Sadugina ka ieu tempat, simkuring nyangakeun salam kawilujengan ka sadayana. Mudah-mudahan urang aya dina ridona Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Teu aya nu langkung sae upami kata tamuan. Nu kahiji tamu teh kedah disambut. Parantos tadi disambut ku para dayang. Nu kadua tamu teh dicalikeun.
Parantos dicalikeun sok sanajan calikna kurang merenah. Nu katilu tamu teh disuguhan. Parantos tembrang pasingkalayang. Piring pating kiriing. Aya eusian deui. Ya. Anu kaopat ditaros saha jenengan di mana dayeuh maneuh banjar pamidangan. Aya pikir saeunaon sumping ka ieu tempat. Da eta ge oge penting. Tamu lamun geus disambut, dicalikeun, disuguhan heuk teu ditanya. Cemedut bae nu boga imah teh. Moal someah ta tamu. Pasti moal betah. Tah anu kalima, Ibu tingali ka pengker sakali-kali mah. Lila-lila tingali deui ka pengker lamun eta kursi geus goyang sadayana. Bujur geusin kleset sadayana, geus loba-robah. Ibu kalebet ka ditu. Tingali urut nyuguhan. Lamun seueur keneh bungkus. Di mana tamu uih bekalkeun ka tamu. Pake oleh-oleh. Insya Allah unggal poe tamu moal teu berul wae ka dieu. Heeh. Tah ku kituna, eueuh narima kado mah teu kasebut eta bidinya. Heeh. Encan narima kado mah. Heeh. Tah ku kituna sing kuring moal nyangkolong kana waktos. Ditambut parantos, dicalikeun parantos, disuguhan eukeur tinggal ditaros. Saha jenengan ti mana dayeuh maneuh banjar pamidangan aya pikir saeunaon sumping ka ieu tempat. Sanajan sok sami terang tos direncanakeun satu acara. Tapi ayeuna kasaksian ku sadayana dina waktos ieu mudah-mudahan urang aya dina panangtayungan nu maha kawasa. Mangga ka calon besan geura balaka bilih aya nu sejadi dugikeun diuningakeun. Sim kuring geus muka bahasa lima bahasa. Bade nganggo Arab, bage nganggo Sunda, bage nganggo Jawa, bage nganggo Inggris, bahasa Taiwan mangga. Insyaallah teu ngartos. Insyaallah. Tah kukituna ka calon besan atanapi nu ngawakilanana manawi. Aya nu sejadi uningakeun kalayan teu ngirangan rasa kahormat yang ngakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten ka pengacara abdi basana tetiasa Sunda margi dipalih kalerma seueurna Jawa. Jatan abdi mah gado-gado wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim amma ba'du. Yang saya hormati kepada pengatur acara yang memberikan waktu kepada kami, juga kepada calon besan yang saya hormati beserta ibu, juga calon pengantin wanita, para tamu undangan, para bapak dan para ibu yang sama-sama cintai oleh kita semua. Alhamdulillah di kesempatan pada pagi hari ini kita bersama-sama ngumpul ngeriung, muji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan sehat jasmani dan rohani wal afiat ya, diberikan semoga kita panjangkan umur amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita limpahkan kepada baginda Nabi yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para keluarganya, para sahabatnya, kita sebagai umatnya mengikuti sampai akhir zaman amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kami atas nama mewakili dari pihak besan calon pengantin pria. Namun kita tidak panjang lebar, Pak. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, kami
mewakili serombongan jauh dari Desa Pusaka Jaya, berangkat dari keluar rumah saya tepat waktu jam 8, alhamdulillah sampai sini jam 9 lewat 15 menit, keadaan selamat, alhamdulillah. Kami hanya singkat waktu saja diambil intinya, karena tadi yang sudah dibicarakan oleh pengatur acara tidak panjang lebar. Sekali lagi, kami serombongan, mohon maaf yang sebesar-besarnya, tidak bisa memberikan banyak waktu ya, namun waktu kita terbatas, mohon maaf. Kami hanya membawa, mengiringi calon pengantin pria, yaitu saudara Eka. Intinya kami mengiring ini, Pak, kami mohon maaf tidak bisa membawa apa-apa ya. Kelihatan yang begitu, walaupun banyak yang mengiring, namun hanya sekedar ini keluarga kita semua, Pak ya. Alhamdulillah keadaan selamat sampai kita tujuh ini. Mudah-mudahan nanti calon pengantin pria bisa bertemu langsung, tentunya tidak sabar tentunya ya. Walaupun sudah setiap hari dia melihat calon pengantin istri, namun sekarang puncaknya mungkin, Pak ya. Hanya kami tunggu-tunggu katanya. Wah, diajak suwe-suwe. Ada bisik-bisik mau. Iya, tenang, sing penting mah tenang. DEK ya, mudah-mudahan diberikan kelancaran dan nanti di waktu akad nikah jangan grogi ya. Sekali lagi, Pak, mohon maaf, kami hanya sekedar memberikan, memasrahkan calon pengantin pria, yaitu yang bernama Eka. Namun sebelumnya kami mohon maaf, kalau bisa saya ingin tahu calon pengantin wanitanya. Gitu, Pak, mohon maaf supaya terang. Bahkan barangkali calon pengantin pria sudah datang, pas calon pengantin wanita mana gitu loh. Jadi kami mohon maaf, saya supaya menyaksikan yang menghantar ini, supaya oh ini pengantin pria sudah ada. Sekali lagi, Pak, kami hanya memasrahkan yang intinya saja, yaitu pengantin pria yang bernama Eka ini sudah ada di depan kita semua. Mohon diterima dengan keadaan seutuhnya dari bawah sampai atas. Mudah-mudahan insya Allah tidak ada hal-hal yang perlu kita inginkan bersama. Rupanya hanya itu saja, mohon maaf tidak memberikan panjang lebar. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sukata nikmah teh aya anu kitu teh. Kaciri eta tanda sepuh linuhung, bahasana singkat, jelas, jelas, padat. 5 menit angeus. Hanya orang tertentu yang bisa melakukan itu, yang lain belum tentu. Hatur nuhun, naon anu tadi didugikeun kacida jelasna, etre, jentre, jelas, gamblang, atra. Teu aya nu kaliwat deui. Atuh simkuring atas nami Bapak Wasrib sareng Ibu Kenah. Naon rupi anu didugikeun tadi katampi pisan. Namung satu acana, hapunten anu kasuhun, boh pilih dina pangbagiana, dina panampianana kirang nyugemakeun. Oke, saparantosna kitu, hatur nuhun kana kasumpinganana. Lain wae calon besan anu datang, tapi diwubuh ke kula warga anu sakieu seueurna. Ieu nandakeun Eka teh loba dulur, wawuh jeung tatangga, hempak baraya, kompak datang ka ieu tempat ngajajab Eka. Nata anu ayeuna numutkeun rencana bade ngadahub ka bade nyungcung. Sim kuring atas nami Bapak Wasrib sakulawargi ngahaturkeun nuhun kana kasumpinganana,
anu parantos luyu jeng waktos nu di tangtoskeun. Oge hapunten anu kasuhun. Bilih jamuan anak kirang nyugemakeun tempat calikna kirang merenah. Oge rengkak paripola. Adat ngajadikeun ciri. Wewengkonna masing-masing. Taku kituna Bapak ulah hariwang. Sim kuring atas nami Bapak Wasrip nampi kana naon tadi nu didugikeun. Han aya ieu. Nyungkelit dina hate kumaha bae. Jang Eka. Tah, sok. Kenalan. Geus kenal oge lain, Bah. Sasalaman. Nami teh Eka. Hah? Aye Eka Nata saha? Oh iya, sugan teh duaan ka dieu teh. Eka jeung Nata. Jadi Eka Nata teh nama Ujang. Mohon. Rek nikah jeung saha, Jang? Juju Sri Rahayu. Aduh. Ngaran Juju teh pasaran di dieu teh. Seueur. Seueur unggal gang aya Juju teh. Mohon. Ujang geus apal ka Juju? Apa? Geus aya katingali ngeulentreng. Teu aya. Allah. Da tadi mah isuk bebejana teh ka Jogja heula shopping. Cilaka. Jang. Mohon, kumaha Abah? Ieu bisa na tepang jeung Juju kumaha mimitina ya? Facebook. Dina Facebook. Nanaon? Oh, dikenalkeun, aya nu kenalkeun. Oh, dicomblangan gitu. Hah? Ya. Apal Kak Juju? Apal, Bang. Kumaha cek Ujang? Teu ngarasa kapaksa? Gelis, bogoh. Bogoh. Alhamdulillah sia. Untung bogoh di jomblangan. Lamun teu bogoh cilaka ya. Coba. Yang rek nikah bener ayeuna. Mohon. Tapi geus ngobrol jeung Juju. Tos. Apalin Juju? Pernah ulin ka dieu? Pernah. Sabaraha kali? Teu kahitung. Oh. Cilaka euy. Teu bisa kahitung. Jadi geus apal jalan ka dieu? Apal. Apal pisan. Apal jipal atuh. Pernah ngobrol duaan? Pernah. Pernah. Heeh. Bisi ya mah. Kumaha gitu, Bang? Bisi. Bisi Juju teh aya pamenta. Aya. Aya pepentaan. Aya, Bah. Ujang hilap ngadugikeun ka mama. Mohon. Bisi ya mah. Pedah ayeuna tadi isuk-isuk rek ka Jogja wae cenah. Mohon. Terus tadi tas subuh nyarita. Kumaha teh, Bang? Wa. Mohon. Kemun aya si AA Eka ka dieu. Nah. Pang naroskeun kitu mawa henteu syaratna naon cenah hay kitu aya syaratna neng aya naon cenah Bah sugan pernah ngobrol jeung Eka naon nyuhunkeun naon kitu sugan da kitu aya Bah mas kawin heuh bener eta mah bener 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 mas kawin mah dipenta heeh teh sanggup tong kawin bener menta mas kawin nyenta sabaraha mas kawin. Hah? Saset naon perhiasan jumlahna 14,5 gram kecil. Kecil aya setengah-setengah dipake. Ujang nanya teh ka Juju. Kunaon teh 15 gitu. Tanggung. Oh, bener. Pedi. Kumaha Bah? Ngenta mas kawina 14,5. Sabab lamun 15 nanggung. Bener. Aya kitu na eta nya. Kitu. Geus moal ngarti nu hadir mah moal. Moal ya. Nu ngarti nata wae ieu wae Eka jeung Juju. Eka mohon. Bisi aya pamenta syarat lain. Aya Bah. Hah? Aya. Di araku naon? Rek tumpang singa. Bisi. Geus ceprok kawas kieu. Syuting pamenta teh loba-loba teuing. Hayang numpak singa cenah. Rek ditumpakeun ka kuda. Mohon. Kudana kuda hirup. Hirup. Oh, mending kuda hirup bae. Ngar lamun kudana eueuh Abah gantina. Geula. Geula. Aye kabayangkeun lamun ieu numpak eta teh odong-odong. Nu nanggungna moal teh bebergeg. Hah? Kuda hirup, Bah. Piraku enteng jiga kieu. Numawa ente, numawa berat malain awak. Naon atuh.
pembawaan. Awakna leutik ge cantang tuh hampang. Hayang naon atuh Bah? Bisi aya syarat lain. Sok berubah. Eueuh. Kalah ada beda gini, gua lain jujur. Iya ya. Wah. Jujur nu ieu mah menta na teh menta sapatu kulit ya. Oh, sapatu kulit. Bawa teh. Aya. Di kadoan aya, tenang. Sapatu kulit. Iya, yeah. Aya. Pesenan juju. Mana? Iya. Aya. Mana? Aya, tenang. Pesenan juju mana sepatu kulit ka dieu keun? Bawa teh. Entok. Lalawora teh. Aya dina kado sepatu kulit. Cok bawa ka dieu. Aya sapatu. Kadineng. Tuh, geus aya disiapkeun. Oh, benar. Tuh. Anjir. Anjir, sepatu anyar. Iya, sepatu kulit teh. Mahin teh kira-kira tah, Pak? Cek ujang, ieu sepatu apa sendal? Hah? Sepatu sendal. Wah, silakan. Ya bener, Pak, sepatu bisa, sendal asup tah teh. Yeah. Oh, tapi lain sepatu sendal. Iya, nya pokona mah sepatu aya. Apa ngaranna ieu? Heeh, naon? Daltu. Hari si Abah harus kumaha Bah? Aduh jiga nama Jang. Hari alus mah alus eta. Nomorna apal teu? Tah eta. 38. Euy, apa? Berarti bener. Bisaan. Bener cucu nu ieu 38 mah. Tapi ngentah sepatu kulitna teh salah Jang. Lain eta. Lain nu eta sepatu kulit. Nu kumaha atuh Bah? Sepatu kulit nu dipenta mah singkatan. Oh, singkatan. Jiga SMA gitu tah. Jiga SD. Jiga SD. Singkatan. Singkatan tino naon cenah Bah? Heeh. Hayang apal Jang? Ya hoyong. Hah? Itu apal singkatan? Apa? Sok. Hayang apal singkatan? Apal Bah. Geus sering-sering amprok. Oh gitu. Sepatu kulit teh singkatan. Oh, apal geus. Sa. Ta. Pa. Pa. Tu. Kulit. Kulit. Hayang apal? Geus apal. Apa? Geus. Sana. Naon? Sandang ya. Oh, sandang. Sandang teh pakaian. Pakaian. Alim geus bulan madu ka dituna, koneng deui. Duh ka pangajian. Ka pangajian koneng. Ka undangan. Ka undangan koneng. Ka Jogja. Ka Jogja koneng. Ka irigasi. Paling ka irigasi mah. Asa geus teh koneng kene. Pakna. Pakna naon? Pangan ya. Oh, pangan. Dahareun. Nuhun. Alim sal minggu geus bulan madu ka dituna kalaparan. Tah kitu. Hayang dinapakahan. Hoyong dinapakahan cenah. Siap nganapakahan. Ya siap apa? Ya, pastilah. Sapa? Tu. Nu katilu tah. Tu na teh tombak ya. Tah. Apal tombak? Tombak apal? Tongkat. Heeh. Nu sabeulahna lancip. Tah eta. Apal? Apal. Mawa teu? Mawa Bah. Tombak nama mawa teu? Mawa. Mawa? Mana? Iya di ceklan. Poho deui aing ka. Lancip teu? Lancip Bah. Neng jujur. Iya siapa teh kulit ieu geus datang? Sugan teh tombak tina kulit teh bener mawa. Neng jujur sayang. Kapayun heula. Neng jujur deui aya aeka. Neng jujur sayang kapayun heula gerak eta. Neng jujur teh anu mana. Neng jujur deui aya aeka. Neng jujur sayang kapayun heula. Neng jujur deui anu mana eta gerak. Neng jujur teh aya dua. Kak, tingali ka ditu. Aduh. Geuning-ning jujur teh aya dua. Tah, eta. Apa salah mata gitu ya? Tapi da bener mata mah teh lamur. Cek batur aya dua. Dua. Nu hiji gembleng. Nu hiji lenjang. Bisi erek dua nanapek. Heuleuh. Ereka.
Kak, Bapak Wasrip nawaran. Nawaran dua. Bisa Eka hayang dua, pek ayuna. Nah, erek dua nana. Wih, mau ngagunggu ke penonton. Nah, ke hayang budak mah beda. Komo nugas kolot mah mau hayang dua. Ayo Eka mah ngorak kena buat tinggal hayang tilu. Tapi diharap ayah dua. Ayah dua, nyapa? Erek dua nana. Dua. Yakis. Mual nyesel. Mual kaduhung. Hayang sabar hiji. Hiji wae. Tok erak ku kok masih dibatuh biasa. Jadi rek hiji wae. Yakin. Neng Juju. Bulan. Iraha jaga ninggeto.